cenah. Jadi hawana teh kabita dagu goda, lamun dugi kawati ari dugi kabatal mah henteu, ngan pedah aya kewajiban dam mayar dendaan, didenda tahnya. Bari kuwati nate apal haram, apal haram tapi da teu kuat, gitu alasanana teh. Maka dendaanana teh nyaeta sodakoh onta. Jadi teangan heula onta. Lamun teama teu manggih onta, da secara teori bakal aya onta mah nya. Ngan lamun ieu mah eueuh onta teh, maka teangan sapi mahalnya eueuh sapi oge. Mun eueuh sapi teangan domba atawa embe ngan pedah kudu 7, mahal dendaanana 7 kali 3 21 juta. Diurang duka di ditu deuk leuwih mahal duka leuwih murah ya. Kumamun eueuh onta teu aya, sapi teu aya, domba teu aya, embe teu aya, maka pek pangajikeun onta. Lain onta titah ngaji ya, tapi hargakeun harga onta. Lamun teh mah harga onta teh 30 juta, tah maka eta duit anu 30 juta belikeun kana dahareun tuluy sodakohkeun ka fakir miskin. Dahareun naon? Dahareun anu sah dipake zakat. Lamun di urang mah beas, lamun di Arab mah di urang Arab daharna naon euy? Sangu tawa korma. Teu apalnya. Sangu osok da nya, nasi kebuli sok ngadalahar, daging osok, kambing guling. Korma mah jigana boseneun nya jiga urang kana salak meureun ieu mah nya. Tah beulikeun kana dahareun. Contohlah anu babari kana beas nya. 30 juta beulikeun kana beas. Menang sakumaha tah? Loba pokona mahnya beas 30 jutaan. Anggap we sakintalna 1 juta, berarti 30 kintal ya. Tuluy bagikeun ka fakir jeung miskin. Sakumaha saurangna? Bebas saurangna taya ukuran sabaraha we sadaekna nya. Ngan pedah engke dipayun minimal ka 3 urang. Berarti saurangna berean 10 kintal ya. Saurangna tangtuna ge lamun eueuh nu nguruskeun nya, da ari ayeuna mah geus aya petugasna, urang mah tinggal naon? Tinggal setor we ka ditu lamun duit teh mah duitna beulikeun kana sato. Kumaha ieu mah da miskin teu bogaeun duitna teh. Mun duit teu bogaeun maka digantian ku puasa. Sakmud diitung sapoe. Lamun sakmud teh sakilo sapoe, lamun 30 kintal sabaraha kilo? Sakintal teh 100 kilo, 30 kintal 300, berarti puasa 300 poe. Dua 300 poe. Di mana ieu muasaanana? Nah puasana kudu di ditu wae. Puasana bisa di haram, bisa di nu sejen. Di nu sejen teh di mana di lembur, da moal mungkin komo rombongan di ditu 300 poe. Kakara 11 poe ge geus puluhan juta biayana. Komo lamun 100 poe anu tujuanana ngan rek puasa wungkul.
pan tadi gitu boga duit pangna kudu puasa ge nya balik we puasaan di ditu mun teh masa poe nya di dieu berarti 288 poe. Bahkan di dieu mah aya gambaran keur ibadah haji aya nu nyegat teu bisa dituluykeun. Ari di zaman ayeuna mah lancarnya paling ge sadak wungkul aya nu nyegat teu bisa nuluykeun ibadah haji maka aya kewajiban mencit harita keneh di eta tempat lamun aya domba nanya ieu mah gambaran anu saayeuna mah moal terjadi ya. Baheula ieu mah zaman baheula keur ibadah haji teh masih keneh dihalang-halang ku musuh. Ayeuna mah geus balagur nya. Bahkan paling oge kahalangan keur leumpang lamun ka beulah luar atawa ti hotel ka Masjidil Haram kahalangan ku tukang dagang bari da tara ngahalangan tukang dagang mahnya paling nawar-nawarkeun wungkul halal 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 barisaan bahasa Indonesia nya duka urang dieu urang eta teh tos eta mah nya ngulas salit da baheula atos kana hanca bismillahirrahmanirrahim hancana halaman 50 pangluhurna fa'ala man aradal bai'a wasyira'a ayyata'allama dzalika ajil mazkur minal quyudi wasyuruti wal arkani. Ti heula teh nyarioskeun masalah jual beuli. Dina jual beuli teh supaya sah teh kudu aya akad ijab qabul. Atos dicarioskeun mun meuli buku teh mah abdi meser kana ieu buku kalawan harga 10.000 cek nu meuli cek nu ngajual abdi ngajual kana ieu buku kalawan harga 10.000 teh ijab qabul tuluy qobad ikbad tampan tinampan nyanggakeun artosna nampi barangna cek saha tah cek nu meuli cek nu ngajual nyanggakeun barangna nampi artosna katilu sok aya tanda syukur mudah-mudahan sing awet dianggena sing manfaat. Muncik tukang dagang parabot mah kadang mah sing buat pejet sing meuli deui eta mah suudzon nya henteu nya sing awet we gitu anger